Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Syarah Sulamu Taufik bagian halaman 46 hancakna wa haruma alaman ahroma. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid daraini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haruma sareng haram alaman kajalma ahroma anu keur ihram itu man binusuki kalawan ihram haji atawa umroh. Naun tibun make sesengitan ayistimaluhu tegesna makena itu tib zakaron etala laki kana bukti tumante au unsa atawa awewe. Walau akhsama jeung sanajan kaambe itu tib fi badanin dina badana au malbusin atawa anu dipake au to'amin atawa dina kadaharan au syarobin atawa dina inuman. Waduh nuroksin jeung ngaminyakan sirah walihiyatin jeung ngaminyakan janggot. Walau unsa jeung sanajan eta awewe biduhnin kalawan minyak wa in lam yakun jeung sanajan teu bukti itu duhnun teh mutiban eta anu seungit. Walau li sya'ri mahlukin jeung sanajan kana bulu anu dicukuran. Wala yukrohu jeung teu dimakruhkeun naon goslu ra'sihi ngumbah sirahna itu jalma binahwi khatmi ku umpamana asem. Walaktihalin jeung henteu make sifat panon bila zinatin kalawan lain maksud gigindingan pihi dina itu iktihal. Walatibin jeung henteu anu seungit iktihalna. Faingkana mangkalamun bukti eta tetep pihi dina itu iktihal teh naun zinatun gigindingan kurihatah dimakruhkeun itu iktihal. Afada geus maedahkeun dalika kana eta kaul Saromli Imam Ar-Romli. Wa izalatu dhofrin jeung ngaleungitkeun kuku atawa neuteukan kuku min yadihi tina leungeuna itu si jalma au rijlihi atawa sukuna jalma. Wa sya'rin jeung ngaleungitkeun bubuluan min ra'sin tina sirah au ghairihi atawa salianti itu ra'sun. Bihalkin ku jalan dicukur au ghairihi atawa salianti itu dicukur. Watajibu jeung wajib naun alfidyatu fidyah fi salasi syarotin dina ngaleungitkeun tilu pirang-pirang bulu au salasati azfarin atawa tilu pirang-pirang kuku. Walaan barina tuluy-tuluy sawaun kana sarwa bae bukti itu izalah teh. Amidan eta anu ngahaja-haja unasian atawa poho. Aliman anu nyaho au jahilan atawa nu bodo. Fala fidyata mangka henteu aya fidyah eta tetep huna di dieu ala majnunin kajalma nu gelo wa mubna aleh jeung anu sakalor wa sobi jeung kabudak mumayyiz anu hideung. Azala anu ngaleungitkeun itu sobi dalika kana itu dzafrun atanapi sya'run. Afada geus maedahkeun lain kadinya. Wa fi sya'roti jeung eta tetep dina hiji bulu al-dhafri atanapi hiji kuku mudun ari sa'mud wa fil isnen jeung eta tetep dina dua mudani ari dua mud. Wa li ma'dzurin jeung eta tetep pikeun anu diudzuran binahwi kumalin ku umpamana kutu awasakhin atanapi kokotor ketombe urang au hurin atanapi ku sabab panas au jarohatin atawa ku sabab aya tatu. Ayah luko ariyen nyukuran itu jalma wayubda jeng pidyah itu jalma. Afada maedahkeun dalika kana eta kaul Saromli Imam Romli. Wajimaun sareng haram jima sawaun kana sarwa bae bukti itu jalma teh muhriman eta anu ihram bihajin kusa kalawan ibadah haji au umrotin atawa ihram umroh. Au kironin atanapi haji kiron wasawaun kana sarwa bae bukti tu jimate ta fi kubulin dina kubul au duburin atawa dina dubur. Fi adamin ka anak adam au bahimatin atanapi kasato bihailin kalawan make hahalang aula atawa henteu ke kondom atawa henteu jenteing.
Watub sidu jeng ngaruksak bihi ku itu jimatin watub sidu jeng ruksak bihi ku sabab itu jimanan umrotun umroh mufradatan anu ifrod wahajun jeng haji walau korinan jeng sanajan eta haji kiron qobla tahalulihi dinasamemeh tahalulah itu jamal awal anu awal watajibu jeng wajib bihi ku sabab itu jimanan badanatun onta badanah ala dakarin kalalaki la unsa teka awewe wa ma ba'da tahalulihi jenganapun ari dina sabada tahalul jalma pasatun mangka eta ka kalawan hiji domba afada geus maedahkeun dalika kana eta madzkur saha ar-romli imam romli wa muqaddimatuhu jeung muqaddimahna itu jima ayal jima i tegasna jima ka kublatin saperti nyium wa nadrin jeung saperti ningali walam walam sin jeung nyabak bisahwatin kalawan make syahwat wajibu jeng wajib bima kusabab perkara siwa nadri anu salianti ningali naun alfidiyatu fidyah afada kesmaidah kendalika kana eta kaul saromli imam romli wakola sarang perantos ngedawu sa'atiyatun syihatiyah wajibu sarang wajib naun adda mudam pil mukadimati dina pirang-pirang mukadimah jima wa in lam yanzal jeng sana jente bijalmani tu jalma ila fil kublah kajaba dina nyium bihailin kalawan make halang wa nadhur jeung ningali bisahwatin kalawan make syahwat fala yajibu mangka teu wajib naon ada mudam wa in angzala jeung sanajan bijalmani tu jalma wa akdun nikahi jeung haram akad nikah payah rumu mangka haram alal muhrim ka jalma anu ihram naon ay yuzawija yen ngawinkeun itu jalma aw yatazawaja atanapi kawin itu jalma sawaun kana sarwa bae bukti naon dalika itu tazwij teh eta bil wilayati kalawan jadi wali au bil wakalati atanapi jadi wakil wa kullu nikahin jeung saban-saban nikah kana bukti sal wali-wali pihi dina itu nikah muhriman eta nu ihram au wizauj atawa zaujna au wizaujati atanapi pamajikanana calon pamajikanana pahua mangkari itu nikah teh batirun eta nu batal wa yajuzu wa tajuzu jeung meunang naon arja'atu rujuk pil ihrami dina waktu ihram alal asal numutkeun kaul asal lakin tukrahu tetapina dimakruhkeun itu raj'iyah wa yajuzu jeung meunang naon ayyakuna yen kabuktian sal muhrimu jalmanu ihramna syahidan eta anu nyaksi pin nikahil halal laini dina nikah anu halal dua alal asal numutkeun kaul asal wa tukrahu jeung dimakruhkeun naon khutbatul mar'ati ngalamar awewe fil ihrami dina waktu ihram wala tahrimu jeung teu haram itu khutbah makruh hukum teu haram afada geus maedahkeun dalika kana eta kaul saha An-Nawawi Imam Nawawi fil idhohi dina kitab al-idhoh wastiya dusaidin makulin jeung moro boboroan anu sok didahar dagingna bariin makulin bariin anu bangsa darat watuamu taulidin jeng anu diboro ae musayyadin tegasna anu diboro min makulin tina anu sok didahar dagingna wa guairihi jeng salianti itu makul ala muhrimin ka anu ihram walau kharijal harami jeng sanajan eta diluaren tanah haram wa ala dakhilihi jeng dina jerawunana itu haram walau halalan jeng sanajan di tanah halal wa yahrumu jeng haram aidon kalawan deui ala rajulin ka lalaki naon satru rosihi nutupan sirahna itu sejalma walau ba'dahu jeung sanajan eta dina sawarihna itu rasun bima ku perkara yu'adu anu diitung itu mas satirun kana anu nutupan urupan cek urup kakolan suatin sapertikeun kopeah watinin sakhinin jeung tanah anu kandel illa ayah taja kajaba yen mika butuh jalma litalika kana itu ma linahwi hurin linah wiharin karena umpamana panas au barodin atanapi karena tiris au mudawatin atanapi karena ngubaran faya juzu mangka menang itu satru ma'al fidyati sartana mayar fidyah apada geus maedahkeun dalika kana eta kaul saromli mamromli walubsu mukhitin jeung make anu dikaput bi khiyatotin kalawan kaputan au ghairiha atawa salianti itu khiyatoh kakomisin sapertikeun gamis wakopin jeung sapatu wa khoritotin jeung kantong kulit lil hilyati pikeun anu lagas wasarawil jeung calana panjang watabanin jeung tutup-tutup alal wajihi kana rarai almutadin dibiasakeun naon lobsu makena itu taban
Fihi dina itu wajhun malam yahtaj salagina henteu bika butuh jalma lahu kana itu taban. Wa ila jeung lamun henteu itu lam yahtaj bae juju mangka yahtaj beratinya. Pai duju mangka meunang itu lubusu wa yukda jeung pidiah itu jalma walau lam yajid jeung lamun henteu manggihan jalma makana perkara yastatiru anu gawe tutup-tutup jalma bihiku itu mah la bisa tah make itu jalma teh asarawil kana carana panjang bila fidyati kalawan teu pake teu pidiah wala yalzamu jeung henteu misti huka itu jalma naon qad uha neuteukna itu sarawil wa in amkana jeung sanajan konggang itu qadmu walahu jeung eta tetep meunang ka itu jalma teh naon lubsu khofin make sapatu lam yasur henteu nutupan itu khof ka bahu kana mumuncanganna itu jalma haisu fakida sakira-kira eueuh itu jalma naalan kana sendal teu bogaan sendal walahu jeung eta tetep meunang ka itu jalma teh naon lubsu qobqob makena tarumpah wa madas jeung madas ma'rufin anu dikenal wa in wajada jeung sanajan manggihan jalma ghairuhuma kana salianti itu qobqob qobqob jeung madas afada geus meedakeun dalika kana eta kaul saromli imam ar-romli walaiha jeung eta tetep haram ka itu mar'ah ae wa yahrumu tegasna jeung haram itu satru alal mar'ati ka awewe walau amatan jeung sanajan ka amat satru wajhiha tegasna nutupan deung beungeutna itu si mar'ah walau qalilan yang sanajan eta nu saeutik ila lihajatin karojaba karena aya pangabutuh paya juzu mangka meunang itu satru ma'al fidyati sarta mayar fidyah wala hajeung eta tetep meunang ka itu mar'ah teh naon antas dula yen nutupan itu si mar'ah ala wajhiha kana raraina itu mar'ah sauban kalawan pakaian mutajafian barina anu renggang bi khosabatin kalawan make awi wanawi hajeung bangsana itu khosabah siga dicadar tapi siga di mananya soalna film-film Mandarin ningan ari nu rek kawin fa in sakata mangka lamun ragrag itu saum ala wajha kana raraina itu si mar'ah bi ghairi ikhtiyariha kalawan lain pamilihna itu mar'ah warofa'at jeng ngangkatkan itu si mar'ah bukana itu saum halanila pada harita fala fidyata mangkata ya fidyah itu tetap wakafazun wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.